Tarubuk. Tarubuk aing mah nyobek nya. Bubui tarubuk aing mah nyobek ek dicea sama goang. Keun teh budak teh lah. Wah, aing mah boga teterian mah gero-gero ena mah. Gero teuing lah. Kudu diarasongan wae dikeseleun. Pirang baralampahna atuh. Tinggal neureun. Mama. Alah naon euy. Ngeunah teu? Ngasaan atuh ngasaan. Kaplok nyokot gitu. Lah iya. Hese, aduh. Itu nyokot, itu nah. Aduh hayang. Hese tuh nyokotna. Itu nyokot itu. Meni nyaan-nyaan teuing atuh teu saruanang maok ieu atuh duaaneun we duaaneun. Coba tuh. Itu nyokot. Amang nyokotna. Nah, hese. Itu nyokot itu. Eta bisa datang mana? Meni nyaan eta meni korep-korep teuing aduh ampun nyokot deui we nyokot deui. Balatak geura. Gerohan naon. Tinggal berantakan aing jongjon ya. Lempah tinggal ngadaan, tarubuk tinggal nyobek aing. Itu nyokot. Ayo. Eta nah budak rame di dapur hogegag wae nya kadengena teh. Nya masih naon budak si teh? Astagfirullahaladzim. Eta teh ku aing teh diingkeun-ingkeun. Atuh meureun da gero-gero ulah teh. Atuh da aing nu olah can ngakan ka cai heula aing teh gegero. Dipenta teh merek ku aing mah padong kitu nya. Euy jelema aing mah anak teh kitu-kitu teuing pohara. Neureuyna we sing buncelik teh. Tuh dah we cenah aing. Coba eta ngerepkeun we meureun nya. Aing mah sampe tarubuk teuing aing mah. Geus kolot teh susah. Ai eta tinggal neureui dipao. Sing loba nya. Si loba naon ngeunah mohel aing mah. Da aing geus can neureui mata sia mending ngareunah barudak mah heran. Beungeut sia. Ai aing nu olahna mika neureui aing mah emang. Mata sia gebugan. Beungeut sia mana teh budak teh jadi tah gebug ku aing. Bawa sia mah sisa.